wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami'i musannifil kutub khususan ila hadrati Syekh Imam Datul As-Sakandani wa ila hadrati Abdullah Barak wa ila hadrati Ibnu Malik al-Fiha wa ila hadrati Syekh Naji wa ila hadrati Syekh wa ila hadrati Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi wa ila hadrati jami'i masyayikhi wa suyuhil masyayikh khususan ila ruhi syekhina murabbina Syekh Jandin al-Abidin ba'dillah nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca niatnya, niatilah nawaitu ta'alluma wa ta'lima tadakkura wa tadhkira wan naf'a wal intifa'a data wal istifadata wal hatta alat tamassuki lillahi wa sunnati rasulih doa ilal huda wad dilalati khairi ibtigha amardatihi wa sawabihi wa qurbi orang moal hasil angin gana perkara cerdasanana naken saanyana kuduluhur semangatna apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu bekalna kudu nu bener waktuna ge kudu lilasan rideng jalan ulama ken tugas nangguruna ayaka sampai sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Man istaghraba ayyun qadahullahu min syahwatihi wa ayyukhrijahu min wujudi ghaflatihi faqad ista'jajal qudratal ilahiyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Man utawi sapa wong iku istaghroba ngarasa heran yesi man ayun qadda ing yen den salamataken ayun kida punten ayun kida ing yen nyalamataken ing yeman sapa Allah
min syahwatihi saking kapengen sahwate ieu si man wa ayyukhrida lan yen tametuaken ieu dat Allah hu ing ieu man min wujudi goplatihi saking tinemu laline ieu si man faqad istajaja mangka teman-teman wes narima milang-milang apes ieu si man al qudratal ilahiyati ing pangawasa kang bangsa kapangeranan wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira wa kana lan manane Allah wa rasuluhu alamu bi haqiqatil murad wa kana lan wasana sapa Allah dat Allah ala kulli syai'in ing atase saban-saban sawiji iku muqtadiron kang kawasa di ausela so alap berkah. Eta kan sanes, eta laras. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhas salik. Nah, eta pan tos diijazahkeun eta labaikna. Dina mah ngo eta. Masuk pada hikmah ke 198. Di bawah sudah dijelaskan bahwa yahtasu bahwa Allah menentukan rahmatan mayyasa, bahwa Allah menentukan siapa-siapa saja yang akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu talazum, itu dilalah iltijamiyah, sudah pasti. Jadi istilahnya tidak akan ada manusia yang selamat tanpa rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahmat Allah Subhanahu wa taala itu turunnya pada orang-orang yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kumaha Gusti. Kemudian pada hikmah selanjutnya Allah berfirman, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Memang sudah benar bahwa rahmat Allah itu diturunkan berdasarkan kehendak Allah. Tetapi ittifaqiyah biasana rahmat Allah teh diturunkeun deketna qaribum minal musinin pikeun jelema anu migawe halus hade getol ibadah rek wajibna atawa sunnatnya. Itu aturannya seperti itu. Nah, kemudian bagaimana sekarang jika kita menghadapi orang-orang yang tidak sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Teu sesuai jeung kahoyong Allah Subhanahu wa taala, nu kuduna ibadah dirempak. Nu kuduna dijauhan, dilarang ku Gusti, kalakah dipigawe. Nah, bagaimana seperti itu jika kita menghadapi seperti itu? Maka ada kaidah la tahkironna bi'aibin nas. Jangan sekali-kali kita menghina terhadap cacatnya, aibnya, dosanya seseorang. Kenapa? Karena kita tidak akan mengetahui akhir hayat atau akhir kisah orang tersebut seperti apa. Jadi kita di saat kita ibadahna keur rajin, puasana keur getol, ngaji nage keur getol.
Tong ngerasa bangga. Kenapa? Banyak contoh umat-umat terdahulu. Di saat ada manusia yang membangga-banggakan ilmunya, bangga ku ilmu, sombong ku ilmu. Contohnya Bal'am bin Ba'ura. Segala ilmu dia bisa, segala kesaktian dia bisa, tapi sombong akhirnya cilaka. Tong sombong ku sabab getol ibadah urang. Aya contoh iblis. Iblis sujud ka Gusti Allah kurang lebih 40.000 tahun kurang kumaha lila. Tapi ku sabab takabur, sombong akhirnya cilaka. Urang tong sombong ngambangga-banggakeun kuturunan. Naon sababna? Anak Nabi Nuh cilaka. Oh, jadi segala sesuatu yang terjadi pada diri kita di saat sesuatu tersebut adalah kebaikan, maka intinya kita jangan sombong. Dan di saat kita berada dalam keadaan yang kergoreng ibadah, sulit ibadah, lara loba keneh maksiat, maka jangan putus asa. Kenapa? Karena kita tidak tahu bagaimana akhir kita. Bisa wae pan tadi nu asalna getol ibadah jadi cilaka. Nu asalna ahli ilmu jadi cilaka. Nasabna alus jadi cilaka. Di sini ada kisah seseorang yang pekerjaannya itu membunuh. Naon teh istilahna? Apa itu istilahnya di film itu? Assassin, pembunuh bayaran. Jadi pekerjaannya itu adalah membunuh manusia, ngabantai jelema. Sampai mencapai puncaknya dia sampai membunuh kurang lebih 99 orang. Jadi di sini juga ada kisahnya. Kemudian di kitab Tanbihul Ghafilin juga ada. Di dalam hadis Muslim juga ada. Jadi ada assassin, seorang pembunuh bayaran, dia sudah membunuh 99 orang. Suatu waktu hidayah Allah datang. Maka dia ingin bertobat. Tapi bingung kumaha cara tobatna, sabab dosana geus loba deui. Coba lamun dibandingkan jeung urang, apakah di sini para jamaah, para salikin salikat ada yang pernah membunuh? Asok laler. Naon? Nyamuk. Tapi hati-hati. Berupa hati-hati saat kita membunuh nyamuk. Nyamuk itu jangan dibunuh, apalagi di lingkungan kita. Kenapa? Karena saat nyamuk dibunuh maka akan semakin banyak. Naon sababna? Kan urang mah NU, Pak. Aya NU sok naon? Sok tahlil. Engke lamun aya si nyamuk ditepuk di paehan ku urang, babaturanna datang. Rek naon? Rek tahlil. Nah, seperti itu. Nah, jadi tadi dikatakan bahwa orang tersebut, assassin tersebut sudah membunuh sampai membunuh 99 orang. Tapi datang hidayah. Karena istilahnya kan bikana makana wa biyakunu ma yakunu wa bikana bina. Bikana makana, dengan adanya Allah semua yang ada ini pasti ada. Wabikana ma yakunu, dan dengan adanya Allah yang akan ada pasti akan ada. Wabikana bina, dan dengan Allah kita alhamdulillah bisa berkumpul di majlis ini. Jadi adanya kita bisa kumpul ngaji di sini. Walaupun social distancing, jaga jarak, tetap itu takdir Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nah, jadi orang tersebut membunuh karena berarti ada takdir Allah di situ. Sudah pasti. Karena tadi bikana maya bikana makana. Yang telah terjadi itu pasti karena ada Allah. Cuma harus ada kode etik. Tong pulgar ko setan. Setan kenapa dikeluarkan dari surga? Karena dia pulgar. Saat setan ditanya, ditita sujud mung sujud, sabab sombong. Cek setan, pan meren, kaula, daek sujud, daek sujud, ka Adam, daek ibadah, ka Gusti, daek ibadah teh. Eta teh takdir Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naon make disalahkeun kaula? Da Allah nu geus nang tukeun pulgar setan. Nah, bagaimana menghadapinya? Tuh, saat kita tadi dalam keadaan seperti itu, maka ada kode etik. Ada kaidah yang mengatakan kullu ma alimta laisa qulta wa kullu ma qulta alimta. Apa yang kamu tahu, apa yang kamu paham, jangan semuanya kamu katakan. Tetapi apa yang kamu katakan harus kamu tahu, harus kamu pahami. Jadi teu sakabeh nuku urang dikanyahokeun, nuku urang paham tuh diomongkeun ka batur. Orang-orang kan beda. Beda-beda tanggepanana. Tetapi sakabeh perkara nu ku urang diucapkeun kudu ku urang nganyahoan, kapahami, alus gorengna, manfaat madorotna. Nah, balik lagi tadi pada kisah orang tersebut. Jadi orang tersebut tadi sudah membunuh 99 orang. Kemudian turun hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian orang tersebut konsul. Cukup orang mah konsul pada seseorang yang dia anggap percaya. Nah, petunjuk dari orang tersebut untuk masalah ini, karena ini masalah agama, datanglah ke ajengan anu, tempatnya di anu. Maka orang tersebut karena tadi sudah turun hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia bergegas pergi kepada alim tersebut untuk bertanya, kira-kira dosa dia kan tadi salah satunya diantaranya adalah membunuh 99 orang. Dia bertanya, curang majengan, kiai, ustad, punten, abdi teh ieu teh hoyong diajar tobat. Cina sakabeh dosa mung dosa abdi teh rada ageng. Salah sawiosna nyaeta sebagiannya adalah membunuh 99 orang. Kiranya menurut ajengan dosa saya ini akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tidak? Di dosa tadi maehan 88 orang teh bakal dihambura moal ku Gusti. Orang tersebut, alim tersebut kurang bijaksana. Maka dia ngomongnya, wah, dosa maneh mah geus gede teh, teuing loba teuing maehan 88 orang, ayeuna hayang tobat, moal ditarima tobat mana? Coba bayangkan, orang yang sudah mempunyai kemauan untuk tobat, hakikatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dipatahkan oleh alim tersebut, semangatnya patah, pasti putus asa. Sedangkan Allah berfirman, wala tayasu mir rauhillah wala taqnatu mir rahmatillah. Jangan berputus asa kita dari rahmat Allah Subhanahu. Lamun cek bahasa Sunda mah kagok borontok ieu. Aing maehan 88 orang konsul niat alus hayang tobat, konsul ke ajengan, cek ajengan moal ditari kagok podaran ku aing hiji deui. Langsung ajenganana kiaina cek urang mah
dibaehan. Jadi genap maehanna berapa sekarang? Jadi 100 orang. Tapi dina diri masih aya hidayah Gusti hayang tobat. Maka orang tersebut berbicara lagi, orang ngobrol deui. Kemudian dikasih petunjuk, tuh datangna ka ajengan anu, ka ustad anu, coba konsulna kadinya. Maka orang tersebut sama seperti tadi konsul. Cuman ayeuna mah ngabunuhna lain 88 orang, bukan 99 orang, tapi sudah mencapai 100 orang. Tapi orang tersebut bijaksana. Beliau memahami ayat Al-Qur'an yang tadi, bahwa kita itu jangan putus asa terhadap rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena turunnya rahmat Allah itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain orang anu ngatur, tapi Allah anu ngatur. Maka cek eta ajengan insya Allah lamun urang tobatna, lamun maneh tobatna taubatan nasuha, maka Allah bakal ngahampura maneh moal jadi ahli neraka tapi bakal jadi ahli surga. Jung cek eta ajengan, silahkan sekarang kamu datang ke kampung anu, di kampung tersebut adalah orang yang ahli ibadah. Jadi masyarakatnya Koryahna Koryah Mubarakah, ahli ibadah. Sekarang kamu datang ke situ, kamu belajar beribadah bersama mereka. Kenapa menjadi demikian? Karena perkara itu akan berkumpul dengan sejenisnya. Coba cai, ngahiji jeung minyak mah. Air bisa bersatu dengan minyak atau tidak? Tidak. Minyak tanah dengan minyak goreng bisa bersatu tidak? Tidak. Karena massa jenisnya beda. Lamun dina fisika mah jelema si eta hayang diajar ibadah, maka ulah diterjunkeun ka jelema nu tara ibadah sabab naon? Sabab nu asalna goreng lamun dijikeun jeung nu goreng, maka bisa kemungkinan niat baiknya akan hilang. Maka disuruh bergabung dengan Koryah Mubarakah ngahiji jeung jelema nu resep ibadah. Maka orang tersebut berjalanlah dia ke tempat tersebut, ke kampung tersebut. Belum sampai pada kampung tersebut, di tengah perjalanan dia meninggal. Jadi orang tersebut meninggal padahal belum sampai pada kampung tadi Koryah Mubarakah tersebut yang ahli ibadah. Maka di situ Pak, dalam kisah tersebut turun dua malak. Ada malak adab siksa yang datang. Ada yang malak seadah yang akan menyelamatkan. Cek urang mah bukan sipirnya, bukan kepalanya, bukan malak Ridwan, bukan malak Malik. Tapi cek urang mah suruhannya, bawahannya. Maka antara malak siksa tadi yang akan menyiksa orang tersebut dan malak yang akan menyelamatkan orang tersebut, tapi kapan saya aja orang mah sampai berdiskusi bagaimana nasib si orang tadi, karena dosanya itu diantaranya adalah sudah membunuh 100 orang, tapi dia sudah berniat taubat, ngencan nepi ka kampungna curang mah salat ge encan Pak, kakarak tobat di tengah jalan manehna mah maot. Maka cek malak adab, ieu milik kaula, jelema model kieu mah siksaeun kaula sababanana can ibadah kakarak tobat tungkul. Cek malak kabagiaan malakul jannah tuh ieu jelema sabab dina deirina geus timbul hidayah nu dituntun Gusti Allah sehingga manehna daek tobat, berarti manehna kudu jadi ahli surga. Padungdang ta malak teh. Anu hiji kudu disik sabab dosana loba. Terus nu hiji kudu diasupkeun kana surgana Allah, kudu menang nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka di situ dijelaskan, maka ada malak Jibril yang mengatakan turun tapi dengan berwajah manusia. Dijelaskan ya kieu we lamun bingung, kalau kalian bingung apakah orang ini ahli neraka atau ahli surga,
tentukeun jaraknya, ukur we kumaneh. Lamun jarak lempangna ayeuna manehna geus jauh dalam artian lebih dekat ke kampung tadi yang dituju, ya kan akan dia pakai tobat, deket keneh kadinya, leuwih deket kadinya. Maka manehna si eta jelema jadi ahli surga, menang nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun jarakna jauh keneh ka tempat nu dituju, tibatan tadi tempat ti alimna, maka si eta jelema jadi ahli neraka. Ternyata pas diukur si eta jelema leuwih deukeut jarakna ka tempat anu ditujuna, maka otomatis si eta jelema ahli surga. Padahal can naon can salat acan cik urang, can puasa, can zakat, kakarak arek init di tengah perjalanan maut. Jadi intinya baik buruk, bahagia ataupun susah, bahagia ataupun celaka, itu semua khususiyah Allah, hak prerogatif Gusti Allah. Maka di sini dijelaskan, man istaghroba ayyun kidahullaha min syahwatihi. Barang siapa heran karena diselamatkan Allah dari syahwatnya. Syahwat teh naon? Kahayang nu cocok jeung nafsu, kahayang jawari. Coba jam sakieu beuteung lapar. Mana cuaca kieu hujan ngaririncik. Geunahna naon tah sah? Ceuk syahwat geunahna naon? Sare. Mana wa ayyukhrijahu min wujudi ghaflatihi, dan orang tersebut dikeluarkan dari lalainya. Tadi nu asalna terus-terusan maksiat tepika manehna maehan 100 jelema, faqadista jaja, mangka orang tersebut telah memandang lemah kudratal uluh ilahiyah, terhadap kekuasaan Allah. Dicek urang mah sing sajelema ngarasa heran, asa teu adil, urang mah asa teu pantes ieu jadi ahli surga teh. Da urang mah pantesna jadi ahli naraka. Si eta mah pinarakaeun. Sebab misalkeun dosana loba, urang heran. Berarti sarua jeung urang naon? Nganggap remeh karena kekawasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Padahal segala sesuatu yang terjadi pada diri kita baik ataupun buruk itu takdir Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa taala terhadap segala sesuatu itu berkuasa. Jadi kumaha Gusti. Sehingga ada kiasan, ada ungkapan. Jika kita tidak mengetahui isi inti dari sesuatu tersebut, maka kita jangan terlalu cepat untuk memuji atau menghina. Lamun can apal-apal ting mah waka muji tong wakahi. Bisa jadi misalkan orang yang di siangnya dia bermaksiat, tapi malamnya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, cerik sujud, taubat nasuha, kan bisa saja dihampura oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hikmah nomor sabaraha? Ka 188. Jadi tong heran, jelema nu asalna goreng jadi naon? Jadi bager. Jujur aja Pak, saya kalau ngomongin masa lalu saya malu sebenarnya. Dipercaya oleh pangersa UA, dijadikan mantu pangersa UA. Yang angkatan saya di sini Mas Anden, Kang Harun itu telepat tuh apa tuh. Saya itu kan dulu tuh Pak Herman tadi yang ngomel lampu. Apa saya gimana Pak di Kobong? Tukang ulin jeung resep tawe baheula teh. Matak saat diangkat dipilih oleh pangersa UA untuk jadi mantu, disebut heran, kaget.
Dulu zaman ajudannya Kang Ibnu itu Pangarsaua, ajudan tetapnya Kang Ibnu dulu. Itu Kang Ibnu Pangarsaua, nanyanya gini nggak bang, Kang Ibnu, si Padli kumal masih kene sok ulin tara, pakai baju pono, pakai celana ngetat tara. Pangarsaua pun sampai tahu demikian. Saya jawab lagi nih kamang bejakeun we. Urang resep ulin kene kumaha. Jadi jauh lah. Kalau misalkan Kang Ayib, Pak Haji Nurdin, terus Kang Asep, bager di pondoknya bager. Kalau saya punten, Kang Haji itu beliau itu pertama guru. Tapi dulu sempat di saat Kang Haji masih bujang, belum nikah, kadang teman ngobrol, Pak. Dulu rumahnya sekarang di situ tuh, di belakang rumah Pak Jenal, di jalan situ. Jadi pangarsa Kang Haji itu saat pulang dari manapun ngabel, manggil saya ngobrol. Jadi sempat juga apel bareng anjing Kang Haji gitu. Dulu, tahu lah, saya itu bukan orang baik, jadi itu pantes tukang ulin pikir. Tapi walaupun tukang ulin, saya di saat ngaji sok maksakeun ngaji Pak. Jadi misalkan makmur deh kobong deh. Tapi di saat ngaji kudu aya waktu ngaji. Sebab tujuannya nuntut ilmu. Tapi enggak tahu rahasia Allah. Alhamdulillah saya dipercaya jadi mantu oleh pangarsa. Jadi kalau mau ngomong latar belakang Pak, ya jauh lah. Tapi nasib udah jadi kan, ada nasib, ada nisob, ada nasib, ada nisob, ada nasab. Dilihat dari nasab saya jauh kudu jadi mantu ajengan. Sebab apa? Saya bukan anak ajengan Pak, bukan anak orang kaya, bukan ilmuwan. Jadi ngalitina nisob, baca nisob tadi oke. Tukang ulin dulunya itu. Tapi nasib yang kuat Pak, takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita intinya dalam hikam ini, kita jangan terlalu cepat menghakimi orang, karena kita tidak tahu akhir hayat orang tersebut itu akan seperti apa. Karena di saat kita memvonis orang tersebut, si mah cilaka, si na pasti bahagia, sarua jeung urang nyanyahoanan ka Gusti. Sedangkan Allah anu maha kawasa, Allah anu ngatur kana sakabeh perkara. Jadi tong heran si A asalna misalkan plus jadi minus, nu asalna minus jadi plus, nu asalna alus jadi goreng, nu asalna goreng jadi banyak contohnya. Yang tadi teh Bal'am bin Ba'ura, terus iblis sendiri, terus yang asalnya jelek jadi bagus, tadi kisah tersebut. Lanjut ke hikmah ke 199. Mana rubbama waradatid dulamu alaika liyu'arrifaka qadra ma min manallahu bihi alaika. Rubbama terkadang, rubate li taklil qalilan wa li taksir kasiran. Terkadang sok bimana, terkadang sering. Rubbama waroda terkadang tumaka opo adulamu piro-piro kadoliman alaika ingatase sira. Liu arifa dapon jenta ngawauhaken atau ngawuruhaken ya Allah ka ing sira. Qadrama ing ukurane perkara mana kang wes aweh kanugrahaan sapa Allah bihi kalawan ieu ma alaika ing atase sira. Rubama waradati dulami terkadang kedoliman akan menimpamu liyu'arrifaka qadrama mannallahu bihi alaika, agar kau mengetahui atau mengenal seberapa besar karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada mengetahui, ada mengenal Pak, beda tingkatannya antara apal dengan kenal.
antara ilmu dengan mana ta'rif atau arrofa atau ma'rifat. Hukumnya disebutnya umum khusus bil itlaq. Tiap-tiap kenal itu sudah pasti tahu, tapi tiap-tiap tahu itu kenal. Coba saya tanya, Bapak kira-kira tahu tidak Jokowi? Apa itu Pak Jokowi? Apa? Presiden Republik Indo Kasabaraha. Nah, ketujuh. Itu tahu. Kalau ditanya, kenal tidak Pak? Kenal tuh? Hente, karena kenal itu harus ada timbal balik. Kita tahu Pak Jokowi pun tahu kita, itu kenal. Jadi tiap-tiap orang kenal sudah pasti tahu, tapi tiap-tiap tahu sudah bukan berarti dia kenal. Jadi beda tingkatannya antara nyaho jeung kenal. Nah, di sini rubbama waradatid dulami alaika liyu'arrifaka qadra man manallahu bi alaika. Di situ ada lapad man. Indahnya bahasa Arab itu, Pak. Lapad man saja jika disusun itu akan beda harkat. Tuh, beda siddah, maka akan berbeda maknanya. Misalkan man, manna, min, manihi, munna, min, manihi. Man kene justru nama mim nun. Tapi lamun harkatna dibedakan man manna sing sajelma mereka bagian kagampangan min manihi tina gagampangan. Nah eta sajelma atau min manin tina kagampangan. Munna min manihi maka eta jelema bakal dibere naon kanugrahan kabagiaan kusabab mana pagaweanana si eta jelema padahal man kene Pak. Jadi bahasa Arab itu unik. Beda jeung bahasa Sunda, bahasa Indonesia, bahasa Arab. Kalau bahasa Arab itu walaupun sama tulisannya, beda harkat, beda makna. Jadi kadinya ngajitanya. Terkadang kedoliman menimpamu agar kau mengetahui seberapa besar karunia Allah kepadamu. Tadi dijelaskan di bawah bahwa orang arif billah itu terkadang mereka malu untuk mengangkatkan kedua tangannya untuk meminta kepada Allah Subhanahu. Jadi rek mentate era banding kunaon banding ku ngajaga adab. Sabab anjeunna bisa ibadah, bisa mujahadah ngalawan nafsu teh eta teh takdir pitulung Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana dengan kita? Ai urang makan hirup teh bukan berarti kita menafikan segala nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada kita. Tapi terkadang kita itu suka mendapatkan fakoh, kesulitan, himpitan, hese hirup. Kalau pekerja teh mah kaditu teu dipercaya, kadieu teu dipercaya, kadieu ditolak, kaditu ditolak. Lamun budak teh mah hayang kawin kadieu teu meunang ditolak, teu daekeun awewena, kadieu henteu bisa. Kadang-kadang terhimpit. Dan kadang kita didolim. Didolim, dihianati. Tuh, kan biasanya kita itu lebih banyak meminta pertolongan itu kepada manusia. Padahal saat kita sering atau lebih mengutamakan meminta tolong kepada manusia, maka kebanyakan kita akan mendapatkan kecewa. Loba kecewa apa jeung jelema mah. Sabab jelema sarua lemah. Sedangkan Allah mah maha kawasa. Jadi Allah mah kana sakabeh perkara ge mampu. Ngeunceuk diana pantes henteu urang ieu ditulungan ku Gusti.
Pantes tuh orang diberi rahmat ku Gusti. Maka di sini rubbama waradati dulami alaika liyu'arifaka qadra man mannallahu bihi alaika. Terkadang orang tadi teh seuseut heuat hirup teh menang fakoh, kadang orang dihianati ku rekan kerja, ku babaturan, ku tatangga. Supaya naon tah urang diuji ku Gusti Allah, ditimpa berbagai masalah ku Gusti Allah. Liyu'arifaka qadra man mannallahu bi alaika, supaya urang apal, supaya urang mengenal seberapa besar sakumaha gedena sakumaha agungna karunia Allah nu dibikeun ka urang. Sabab naon? Sabab tiap masalah nu dibikeun ku Gusti Allah ka diri urang geus pasti Allah nyadiakeun solusina. La yukallifullaha illa wus'ah. Allah moal mereka kesulitan, moal mereka susah ka urang. Di mana urang di luar batas kemampuan. Pasti Allah geus nyadiakeun. Dina bab rezeki ge pan Pak. Allah nyiptakeun ieu mulut. Allah nyiptakeun naon? Dubur. Allah ge nyiptakeun naonna? Nu diasupkeunana, nu dikonsumsi. Jadi di mana-mana orang geus datang menang hiji masalah, menang hiji fakoh, menang hiji kesempitan, maka kudu yakin didinya Allah sakaligus nyiptakeun naon Pak? Nyiptakeun solusi. Ayeuna virus Pak, virus COVID-19 rame kan? Pan mentakdirna takdir Gusti, yakin teu bakal aya engkin obatna Pak? Yakin pasti. Jadi setiap aya masalah pasti aya setiap aya penyakit pasti aya obatna. Tergantung ke obat teh aya nu menyembuhkan, aya nu meredakan. Beda Pak, nyageurkeun jeung ngameningkeun cek bahasa Sunda mah. Coba ayeuna Bapak nyeri huntu. Minum obat ku Ponstan Pak. Eta mah lain nyageurkeun tapi ngaredakeun, meringankan. Dalamun efek obatna geus eueuh, nyeri huntu deui mah. Nyeri huntu. Naon atuh obatna nyeri huntu? Cabut huntuna Pak. Moal nyeri geura insyaallah. Tinggal cabut huntuna. Tadi disebut nyeri huntu teh ku sabab aya Coba Bapak nyeri sirah moal lamun eueuh sirahan. Nyeri sirah moal dan disebut nyeri sirah teh ku sabab ayeuna Bapak tadi caritana nyeri huntu nginum Ponstan atawa Oskadon lain ngaleungitkeun lain nyageurkeun eta mah tapi ngaredakeun ngaringankeun. Da lamun hayang cager mah piceun huntuna. Daripada tadi moal aya istilah nyeri sirah lamun sirahna Jadi saat Allah menciptakan masalah kita yakini pasti Allah akan memberikan solusi pada kita. Oh, eta hikmah ka 180 supaya naon kitu teh supaya urang makrifat kana naon kana kanugrahaan kana kasih sayang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi diciptakeun tadi obat pikeun penyakit, diciptakeun solusi ku Gusti Allah pikeun ngadapi masalah teh supaya urang lebih kenal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi intina nyaeta ma'rifatullah, ma'rifatna nyaeta ma'rifat dat. Lain dengan ukur ma'rifatul asma, ma'rifatul sifat, ma'rifatul apa, tapi engke tungtungna puncakna nyaeta ma'rifatud dat. Maka saat ditanya para sufi, apakah tujuanmu sudah tercapai? Maka entar di bawah alladzi tatlubu amamak, yang kita cari itu masih jauh Pak di depan. Ibaratnya kita mau hiking naik gunung, misalkan tanggana kurang leuwih 1000 tangga, urang mah kakara
mungkin tangga pertama, mungkin baru siap-siap. Seperti itu. Jadi diciptakan masalah, kemudian Allah menciptakan solusi, diciptakan penyakit, kemudian Allah menciptakan obat, supaya naon? Supaya orang lebih mengenali Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita lebih mengenal, lebih tahu, lebih yakin atas kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ayyuhas salik. Aduh. Kumaha ieu cai gitu, Pak, lu. Ayeuna hikmah kadua 200 nya. Man utawi sapa wong lam ya'rif kang ora weruh ieu si iman qadron ni'ami ing ukuran kagungan nikmat biwij pira-pira nikmat punten biwijdaniha kalawan anane atawa tinemune ieu ni'am ngopira-pira aropa mangka bakal weruh ieu si iman ing ieu si ni'am biwujudi fukdaniha kalawan tinemu sepine ieu ni'am. Sok diawas heula Pak. Bapak ngawas abi napas gitu. Ngawas heula rogot oga sakitu. Di dalam bab syukur ada kaidah, ada ungkapan as-syukru qayyidul maujud wa saydul mafqud. Syukur itu adalah akan menjaga yang sudah ada. Jadi kusyukur nu aya bakal tetap terjaga moal ka mana-mana, mulai istilah kamalingan, Pak. Mulai istilah leungit, kacopetan, murag sajabana. Wasaidul mafqud, kusyukur bisa ngaburu, bisa ngahasilkeun perkara anu can aya. Jadi kusyukur manu aya bisa terjaga, bisa lestari kurang, nu can aya bakal aya. Jadi Pak, iya kasepuh lamun hoyong namih bojo Pak, iya lobakeun syukuran ulah kalkadur jeung pamajikan kahiji itu mah dibere ku Gusti oge. Tuh maka kudu disyukuran heula nu kahiji syukuran heula engke insyaallah nu kadua datang. Nu urang mah syukurna hese Pak. Eta kaidah dina syukur. Aya oge dina syukur kaidah hibdul maujud afdalu min talabil mafqud. Ngajaga nu aya leuwih alus, leuwih utama tibatan ngayakeun neangan anu eueuh. Jadi urang kudu disyukuri nu aya kudu disyukuri. Terus nu eueuh ku urang kudu diteangan. Tapi ulah naon? Ulah terlalu semangat neangan anu eueuh, neangan nu can kapimilih ku urang, tapi urang poho nyukuran kana perkara nu geus dibikeun ku Gusti ka Gusti, nu geus dibikeun ku Gusti Allah ka diri urang. Naon sababna? Sabab lamun urang teu syukur ka Gusti, tong boroni ngayakeun nu eueuh Pak, ngajaga nu aya ge naon? Lapur Pak, bakal leungit. Itong boroni ngayakeun, ngajaga, ngalestarikeun nu aya ge bakal teu bisa urang. Maka loba jelema nu sadar di mana-mana manehna ngakaleungitan. Contoh Pak, ieu mah contoh we. Kamari abdi sareng kulawargi teh Haji Jaki
di pasian ku Umi hak guna pakai HGP disebutna bukan HGM hak guna milik lain HGP hak guna pakai atau inventaris mobil teh dua aya Innova sok ranajan tahun kolot 2007 jeung Yaris tahun 2017 ngora ngencuk Umi teh ye bisi hayang maneh ganti sok jual eta mobil urang gantikeun ceuk Umi teh kana Innova Venturer ditawarana eta ku ngarasa Umi teh nu ceuk Umi teh naon sebutan teh nu pang alusna lah pang tinggina spikna tah bojo teh ngobrol jeung bojo kumaha gitu sedangkan hargana si eta Venturer teh Innova Venturer teh sarua jeung harga mobil MUX itu Isuzu sareng naon Fortuner tipe G cek bojo teh daripada Innova mah hargana sarua mending naon mending MUX we dampir sarua hargana sekitar sekian we. Sabab naon hayang nyobaan mobil SUV nu rada jangkung cek urang mah hayang aja ngasaan anu jangkung naon sababna jelema kan diberi sifat kapanasaran Pak sabab kaidah al jadid ladid walaukal hadid nu anyar mah sok ngeunah Pak sok sanajan besi tadi oge kitu tina dua cumi geus jual kemana lo hayang mobil anyar mah tak balikin ka itu ku Umi kayak kurangna urang neangan temahan ku Umi dan tadi ku sabab hargana hampir sarua maka naik Pak tina Venturer karena MUX cik Umi tentong MUX naon sababna sabab engke harga jualna purna jualna jatuh ngomongkeun mobil ya entong naon atuh mending Fortuner cik Umi teh pan Fortuner mah awis deui di mana artosna mangga wae lah Fortuner tipe G mah nu panghanap-hanapna hampir sarua hargana beda 10 juta coba teu atuh kitu asalna apa tina dua satu nikmat satu oge dilelenyepan kela nah maka tipe G teh Umi pengen konsul jeung Kang Haji segala tahu Kang Haji mah ini masalah otomotif beliau itu tahu dari usia MI itu beliau itu suka nyupir jadi suka cerita Teh Haji juga suka cerita beliau itu saat MI sudah bisa nyupir ke Lampung nggak tol Pak tapi di saat diganyel katanya diganyel nih di pasar ini diganyel pakai bantal di saat polisi pagar sawah dibangunin Kang Haji Pak polisi kan dia nyupir itu. Maka beliau itu tahu otomotif maka Umi mungkin konsul Kang Haji kata Umi akhirnya tong tipe G geus we nu ti Ardi upang luhurna tina Fortuner teh tina tadi dua jadi hiji tapi pang saena sepikna mangat langkung Umi kumaha saena jadi we Pak langsung harina dianggo jarah keluarga besar jarah ka can aya Covid Desember akhir sebelum tahun baru jarah Wali Songo bener Pak raos mobilnya alhamdulillah enakeun dipakai jalak jauh raos ngeun pas ka dieu nakeun pan abdi mah da kuncen di dieu tara ka mana-mana teu laku benten teu laku kanggo ceramah keluar terus sok di dieu we jadi mobil si eta teh mobil SUV teh dianggona ngan ukur dalam kota we ayeuna ngarasa jeung bojo teh asa gede tuh mobil teh ngagaya bag kagok dipakai ke kota kayak kagok pangeunana Yaris mah kan alit City Car disebatna LGC tuh gampang jadi sekolah sulap salib di kota teh karasa ini bener genah keneh dua daripada hiji sok sanajan hiji leuwih mahal tibatan anu padahal tadi kedua hayang jadi hiji tapi halus ayeuna geus halus hiji hayang deui dua
Teu sadar kumaha manfaatna mobil leutik. Kah terkadang jelema mah sadarna ku kitu Pak. Ku eueuh, oh ieu teh geuning guna, oh ieu teh geunah. Ayeuna abdi da malum jelema Pak santri sami jeung Bapak. Kapungkur zaman aya pangersa uwa, lamun ku uwa rada dicarekan teh sok rasa-asa teh geunah Pak. Kan hate teh, duh aing dicarekan wae. Oh, tapi ayeuna mah Pak Allahu Akbar. Jadi tong boroning kana kanyaahna pangersa uwa ku carekna ge dicarekan lagi rindu Pak. Sabab ayeuna mah nya bener teh geuning. Dina tasawuf dijelaskeun sing sajalma teu boga guru maka guruna teh setan. Naon sababna unu mamatahan Pak unu ngabingbing. Da baheula mah geus aya pangersa uwa di saat salah tong kieu wa mah kitu we ngabejaan antara tong kieu kudu kieu tara bangsa wa mah ka abdi mah tong kieu sina mikir tapi kudu kumahana sina mikir sorangan kitu ngadidikna cukup we kitu tong kitu maneh urang nu kudu ngarubah urang kudu neangan solusi pangarsa mah kitu. Jadi di saat segala sesuatu itu tidak ada baru terasa nikmatnya. Cik abdi ge tong boroning panyarekna nyeuseulana uwa tong boroning kanyaahna tadi sagala rupana pangarsa uwa ngabimbing ka urang ku panyarekna ge rindu pisan. Tah kadang jelema mah kitu sadarna ku kitu di mana-mana leungit karasa maka di dieu malam ya'rif qadroni ami biwijdaniha sing sajelema nu teu apa teu kenal, teu wau, teu ngarasa, teu sadar kana ukuran gede na nikmat nalika aya arrobaha biwujudi pukdaniha. Maka ku Allah bakal diwauhkeun, disadarkeun nalika leungit. Nah. Ayeuna kieu we lun bapak-bapak Pak di bumi. Atau si ibu cek bapak teh ningali pamajikan ya komo sum lockdown kieu mah kan ayo we sagala ilmu nyieun ibu-ibu mah kitu Pak sagala ilmu nyieun kue dipraktekkeun ayo tak dar nyieun ieu gagal nyieun deui kadang-kadang aya kumahanya Pak kadang-kadang aya kesel nah ngahamur-hamur jeung capek-capek itu coba tapi kadang-kadang lamun pamajikan we eueuh tah urang kan sok kadang-kadang lalaki mah nyepelekeun kana gawena pamajikan nyapirakeun ka pamajikan sasapu teh aku kumaha teh ngurus budak meresan kasut jeung sejabana siga mangpaatna pamajikan teh. Tapi coba Pak, tinggalkan Bapak ku pamajikan Bapak. Tong lila teuing, 2 poe 3 poe. Ripuh teu. Ripuh di imah teh. Maka lamun budak leutik ke budak ceurik, mana gerohaneun. Ayeuna we abdi Pak contohna santri. Da pan sok dibulisan, budak teh diajar hidmah, sok dibulisan. Santri teh. Kadang-kadang keur santri mah komo ningali santri putra mah kesel Pak. Da ngaleyeudna pihak karep santri. Mun abdi nganu ngabimina budak MTS. MTS dia budak meungpeung, Pak. Meungpeung bengal, meungpeung resep, nyoba-nyoba nu kitu mah, Pak. Ngarokok teh sagala rupa teh. Tapi di saat eueuh teh asa jadi sepi, Pak. Asa eueuh carekaneun. Ari teh udah teh haji eueuh nu bulis teh santri karasa ripuhna. Tah kadang-kadang jelema mah sadarna nalika eueuh. Maka untuk mengantisipasi seperti itu tadi teh kudu daek syukur. Sabab bersyukur mah hibdul maujud wa qaidul mafqud, ngajaga ngalestarikeun nu geus aya jeung bakal ngadatangkeun perkara nu can aya. Jadi moal aya istilah kaleungitan. Disunamakan aya kaleungitan. Di bahasa Indonesia ada bahasa jadi moal aya ngarasa kitu Pak.
asang kalengitan si anu teh. Merasa kehilangan dengan tidak moal kitu. Lamun ku ayana syukur. Sabab syukur mah tadi ngajaga nu geus aya bakal ngadangtangkeun perkara nu can aya. Salajengna hikmah ka 200 hijina la tudhiska waridatun ni'ami anil qiyami bi huquqi syukrika fa inna dzalika mimma yahuttu min wujudi qadrika la tudhis aja ambingungaken tong ngaherankeun gawe ka ing sira apa waridatun ni'ami pira-pira tumekane pira-pira kanikmatan anil qiyami saking ngadegaken atau netepaken bihuquqi syukrika kalawan pira-pira hak syukur sira fa inna dzalika mangka satuhune ieu mana la idhis mana la tudhis ka waridatun ni'am kadinya iku mimma tetep saking perkara yahutu kang ngalebur atawa ngarendahaken ieu si imma min wujudi qadrika saking anane kawasa sira la tudis kawaridatun ni'ami janganlah datangnya banyaknya nikmat mana anil qiyami bihuquqi syukrika malah membuatmu bingung untuk memenuhi kewajiban syukurmu. Naon sababna fa inna dzalika sabab urang bingung kudu nyukuranana kumaha eta mimma yahuttu min wujudi qadrika eta teh bisa ngarendahkeun kadudukan maneh. Pak, ayo kaidah nafsul insan mahallus subhati wa iskalin. Datiyah jelema mah tempatna bingung wal iskal kontradiksi berlawanan kadang hayang bingung kadang-kadang hayang A kadang-kadang hayang B kadang oge hayang C terus iskal kadang geus menang A tadi teh geus menang A hayang B A na leungit maka hayang deui balik ka tadi teh abdi asalna mobil teh dua digantian ku hiji tapi leuwih ayeuna asa hayang deui nu tadi Pak memang tempatna kitu jelema mah jadi kadang-kadang jelema mah nalika eueuh hayang aya nalika aya hayang eueuh geus kudrah jelema takdir Allah eta ge tadi teh nafsul insan mahalus subhat wal iskal ngen lai teruskeun la yumkinu biwajhin minal wujuh ijalatu subhati wal iskal anha ida mana ida asikta ngen kumaha atuh pikeun ngalingeutkeun tadi kabingung kontradiksi ko berlawanan sajabana carana nyaeta kumaha ku asik ku aiskun naon iskun teh nyaeta cinta jadi ku cinta masa kabeh ge leungit kacape leungit karipuh leungit sok we ieu panalika kabingung kasusah amun santri teh mah dikobong duit teu boga terus kolot menta dipending rokok beak pinjem kabaturan geus teu dipercaya tapi kabogoh nelepon nenangkeun tenang teu Bah tenang tenang tong naikeun ngasih bawa geus eta kadaluarsa
tenang. Jadi ku cinta mah sagala iskal sagala subhat teh bakal sagala kabingung sagala kasusah teh bakal leungit. Tuh ayeuna kumaha lamun urang tadi mah puguh kabingung. Ayeuna mah kumaha lamun urang dibere kanikmatan, dibere naon kanugrahaan ti Gusti Allah ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan tadi di mana-mana orang menang nikmat, maka orang kudu daek syukur. Cek men, aduh ai loba-loba teuing mah Gusti, abdi kumaha nyukuranana ieu. Loba syukuranan meureun. Panjelema mah kitu. Tina saeutik hayang loba, geus loba hayang saeutik, Pak. Pan aya kisah geuning, aya hiji sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimiti penggembala domba miskin teh terus dibere domba tepi ka poho sagala rupa. Aya ge hiji kisah dina kitab Tamjul Qopilin mah. Jelema aja urang mah miskin sagala teu boga. Di imahna teh teu bogana naon, imah ngarasa sempit, jadi imahna ge sempit. Maka konsul seorang ka kiai, ka hukama, ka orang-orang bijaksana. Kumaha carana ieu si imah supaya jadi lega. Rumah tersebut biar jadi luas, sebab rumahnya sempit. Kata hukama tersebut, ada orang bijaksana tersebut, lamun maneh hayang lega ya di imah, coba maneh asupkeun hayam ka imah, nyieun kanang hayam di imah. Ya jelema alus holidihni anil hukmi, langsung percaya. Di kitu teh langsung we. Nyieun naon? Nyieun kanang hayam di jero imah. Coba nuasana eueuh kanang hayaman ayeuna di kanang hayaman jadi leuwih lega atawa jadi tambah sempit? Sempit. Maka bingung teu ceuk mun itu ngomong ngabejaan teh mangga ini deui. Konsul deui geuning ajengan, kiai geuning jadi tambah sempit, bumi teh tos aya hayaman mah. Ceuk eta kiai, kumaha kitu? Hayang lega, muhun hayang lega. Coba aku maneh ayeuna mah tong hayam, doma oge asupkeun ka imah. Jadi si doma ge diasupkeun ka nyieum kanang doma. Praktekeun deui. Tuh ngerti praktekeun tadi hayam aya, doma oge aya. Tambah lega tambah sempit. Tambah sempit. Konsul deui. Tambahanlah domana. Tambahan ku embe atau tambahan ku sapi boga mah imah maneh teh sok insyaallah lega. Turut deui kalaka beuki sempit, Pak. Maka konsul di geuning di tambahan anu teh kalaka beuki sempit. Maka ceuk eta alim ayeuna mah kumaneh tah singkat carita we kaluarkeun kabeh tah teh domana kaluarkeun lamun aya sapi teh mangke sapi kaluarkeun sapina hayamna kaluarkeun kumaneh picinan kaluar deui turut we kumaneh ku eta jelema coba ngarasa lega teh Pak ngarasa lega teh jadi lega teh lega padahal nu tadi asana ngarasa sempit. Jadi kumaha sudut pandang di jelema sempit teh berdasarkan situasi. Dan terkadang nu sempit ngerasa lega. Pan si eta jelema konsulna hayang naon? Hayang jadi ngarasa lega. Berhasil tuh. Berhasil. Da tadi ku ditambahan hayam, ku ditambahan doma, tambahan embe, kalakah beuki tapi di saat dikaluarkeun padahal tempat nanti dirubah ukuran nanti dirubah kusabab dikaluarkeun eta maka jadi lega. Jadi kudu bisa nyukurana saeutik loba kudu disukuran ku
kurang. Tadi dilatud iskawaridatun ni'ami anil qiyami bihuquqi syukrika. Janganlah datangnya banyak nikmat malah membuatmu bingung untuk memenuhi kewajiban syukurnya. Loh loba teuing ieu teh nikmatna, bingung syukuranana. Gampang nyukuranana mah apa? Lamun diberekan nikmatan misalkan berbentuk harta, sodakohkeun kurang. Disadokakeun kalaka beuki loba. Sabenerna ku urang sadar nalika urang ngarasa di mana-mana loba datangna nikmat nu dibikeun ku Gusti Allah ka diri urang sehingga urang bingung kumaha nyukuranana. Ku sadar kitu oge eta teh hiji tanda bahwa urang teh kalebetkeun jelema syakirin, jelema anu daek bersyukur. Da gampang dina kitab naon dah hilap. Nah waktu Nabiullah Musa alaihi salam. Gusti kaula teh ieu teh diciptakeun ku Gusti. Hirup kaula ku Gusti. Tuh, kaula diangkat nabi ku Gusti, diangkat rasul ku Gusti. Sakabeh nikmat ku Gusti Allah parantos dibikeun ka kaula. Maka cek Nabi Allah Musa, Gusti abdi bingung nyukuranana kudu kumaha ieu. Sabab loba pisan nikmat Allah nu geus dibikeun ka urang. Cek Gusti, Musa kumaneh sadar bahwa eta teh nikmat teh datangna ti Gusti Allah eta teh hiji bukti bahwa maneh teh kaasup kana abdun syakirun, hiji hamba anu daek syukur. Jadi ulah bingung Pak nalika urang menang nikmat luyu leuya sejahtera tinggal syukuran. Kumaha bingung nyukuranana tadi oge ku urang ngarasa bingung teh berarti urang teh sadar. Coba Pak, jelema nu teu sadar, ngarasa bingung teu? Mana teu sadar nu gelo Pak? Coba nu gelo pernah bingung teu? Sugan, Pak, nu gelo ieu pernah bingung teu nu gelo? Urang mah kadang-kadang mikiran sare. Sare kumaha ieu? Make lon masan ka dieu teh mah di kasuran teu, di bantalan teu, di simutan teu. Aduh daharna kumaha jeung naon menuna urang makan kitu sabab naon sabab urang mah sadar eling coba nu gelo pernah teu mikiran sarena di mana pernah teu daharna di mana mikiran daharna kudu naon jeung di mana henteu tah berarti nalika urang sadar urang ngarasa bingung kumaha nyukuranana berarti urang teh sadar kana sakabeh nikmat Allah. Sedengkeun urang sadar kana sakabeh nikmat Allah nu geus dibikeun ka diri urang eta teh salah sahiji bentuk tina cara syukur urang ka Gusti Allah. Naon sababna? Fa inna dalika sabab nalika bingung urang yang harapan nu kitu mimma yahutu min wujudi qadrika eta teh mana jadi sabab bisa ngarendahkeunana diri urang. Salajengna hikmah ka 202. Tamangkunu halawatil hawa minal qalbi wadaul udalu adanya. Hah? Usal udal mana? Mana tamakunu halawatil hawa utawi kongange atawa menggoni manis-manis hawa nafsu minal qalbi saking kalbu iku huwa utawi ieu tamakunul halawatil hawa iku adda'u panyakit al udalu kang angel den kan angel warase iku al udalu kang angel warase. Di dalam kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali mengatakan bahwa musuh utama manusia itu ada 4. Yang pertama adalah diri sendiri.
Bukan diri sendiri. Yang pertama adalah dunya wa ma fiha. Yang disebut dunia itu Pak bukan harta, bukan tahta, bukan jabatan. Yang disebut dunia itu mazada ala qada'i syar'iyyah. Segala sesuatu yang melebihi kebutuhan kita untuk memenuhi kebutuhan syariat atau agama kita. Di saat kita kaya, data saup teu naon? Data saup teu ngalarang kaya, teu ngalarang beunghar, tapi hegae beunghar ngan kudu adil. Yang disebut adil teh wad usaiin fi mahal lihi, proporsional jeung urang kudu sesuai tempatna. Jadi nalika urang loba harta, loba duit, aya tempatna. Mana tempatna duit? Di bank. Namun di imah di brankas. Ulah disimpen dina hate. Nalika duit disimpen dina hate urang, nalika leungit tuh maka orang sok suudon ka Gusti. Jita saup itu tidak melarang untuk kaya, Pak, boleh. Pangarsa abah kurang kumaha, pangarsa uwa we kurang kumaha, beunghar Pak. Pasantren sabaraha hektar ayeuna, mobil balatak, santri loba. Teu ngalarang beunghar. Ngan ngalarang teh ulah tepi ka salah tempat. Harta disimpen dina hate, dina qalbu. Sedengkeun hadis qudsi we telepatna. Wa fil abdi saddun wa fi sadri mana qalbun wa fi qalbi wadun wa fi fuadi sagopun wa fi sagopi sirrun wa fi sirri ana. Dina diri jelema aya nu disebut dada, dina dada aya nu disebut qalbu, dina qalbu aya fuad, dina fuad aya sagop, dina sagop aya sir, dina sir aya kaula dauhan Allah. Jadi kudu urang sesuai penempatanana. Moal jadi masalah nalika urang sesuai penempatanana. Adil teh eta teh proporsional. Nah balik lagi tadi bahwa musuh utama manusia itu adalah tadi ada 4. Yang pertama adalah dunya wa ma fiha. Caranya juhud. Juhud tadi teh lain berarti kudu miskin. Kenapa saat berbicara miskin kan tidak setiap siap jelema miskin alus atau pibagiaeun dalamun miskina manehna bari aral suudon ka Gusti komo teu ka kupur nya pil cilaka. Tapi lamun miskina miskin takwa seperti Nabiullah Isa alaihi salam nu meden teu gaduh tempat tinggal takwa bahagia. Beunghar teu ngajamin bahagia, teu ngajamin asup ka surga. Sabab naon? Sabab jelema nu beunghar loba nu cilaka. Contoh Firaun, contoh Qarun, Haman. Tapi bisa oge anu bahagia bari anu mana lakaya hartawan bari bahagia menang ridho Allah seperti Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Jadi jelema tadi teh aya bahagia atawa beunghar bahagia, aya beunghar cilaka, aya miskin bahagia, aya miskin cilaka. Umum khusus min wajhin qad yajtami'ani wa qad yaftariqani wa qad jama'a bainahuma. Terkadang kumpul duanana bahagia jeung beunghar, terkadang pisah duanana nya miskin nya cilaka, terkadang pisah hiji mana ngumpul urang milih nu mana Pak. Nah hayang beunghar bari bahagia atawa beunghar cilaka atawa miskin bahagia atawa miskin cilaka, hayang mana Pak? Hayangnya beunghar nya bahagia. Ya minimal lamun teu nu kahiji ya nu katilu.
kemae miskin oge di dunia, dan di dunia masa lila ge di dunia aya tungtungna asal bahagia di akhirat. Tamae tadi aya dunia jeung isina. Nomor kedua papada jelema nu ngahalangan ibadah urang teh papada jelema. Kadang ibu-ibu misalkan wogah ke masjid, wogah jamaah dengan alasan budak sok elek gue lamun dibawa ke masjid mah ngaganggu kabatur siga alus teh Pak. Bal nentukeun alus jeung gorengna, urang can apa atuh alus goreng. Angin jelema eta jeung Gusti Allah nu apa. Nah ngomong kitu teh manehna menutupi kemalasan dengan alasan atau memang jerojoina niat baik. Tuh minal jinnati wan nas. Jadi ngaganggu teh aya ti golongan jin nu katempo teu dohir ka urang, aya anu jelema dohir katingali papada jelema. Jadi kadang nu ngahalangan diri urang kana ibadah taat ka Gusti teh nyaeta papada jelema. Terus aya setan. Nomor katilu setan. Setan awaikna talbisna jurusna dalam rangka nyalirukeun jelema, nyesatkeun jelema melalui 7 cara timiti nahyu taswib mana al ajalah ria ujub jeung sajabana. Nomor terakhir nyaeta hawa nafsu. Mana nupang kuat-kuatna nu diantara opat awaik nu bieu penghalang pikeun urang dina ngalaksanakeun sagala parentah Allah Subhanahu wa taala. Maka nupang berat-beratna dina awaik bieu nyaeta dunya papada jelema, setan jeung hawa nafsu. Nupang berat-beratna nyaeta hawa nafsu. Naon sababna? Sabab hawa nafsu disebutna musuh dalam selimut. Lain teman dalam selimut Pak, ieu mah musuh dalam selimut. Amun santri mah musuh dalam selimut saha? Coba naon santri musuh dalam selimut santri naon? Tumila tak apal. Tuh, jadi hawa nafsu mabang beratna sabab naon aya dina diri urang, sedangkan urang tara jujur Pak. Di urang makan aya istilah mana kagorengan batur di tengah lautan kati ngali. Tapi di saat kesalahan kita ada di pelupuk mata kita aya di hareupeun urang mah teu apal. Eta sifat jelema. Oh, jadi naon sababna pang beratna hawa nafsu? Sabab hawa nafsu mah aya dina diri urang, musuh dalam selimut. Sedangkan urang tadi teh jarang sadar mengakui kana kasalahan urang. Model urang kieu mah Pak, hayang bener rasaan teh hirup teh padahal hirup teh salah. Jeung beda dina kitab Fihi Mafihi Jalaluddin Rumi. Kana ulama salaf, ulama salaf kapungkur mah Pak, nalika dibejaan, diwartosan, dielingan, nganuhunkeun berterima ka zaman kiwari. Urang mah dibejaan teh kalakahan naon Pak? Ngamek kadang-kadang. Ngagantawang ka jelema nu dibejaan teh. Naon sia? Mas satena sabaraha taun geus bisa ngerap enca, geus bisa naon. Ngebejaan ajengan kadang-kadang urang mah kitu. Urang we nalika kan bisa urang mah lamun ka budak ya Pak. Jang ka masjid jung jamaah. Heng jeung bapak, ih bapak mah capek, tas gawe, tas macul, tas jualan. Jung maneh mumpung leutik keneh. Cek budak teh, pugu bapak nu geus kolot. Deket kana liang kubur nu kudu getol ibadah mah jujung bapak ke masjid. Kadang-kadang urang mah Pak diomongan gitu ke budak
sia mah budak leutik nya nyahoan kolot main dahat teh aing ban teh geus mana jeung ke masjid urang mah lain sadar apa di babatahan teh kadang urang mah tadi teh ya menolak. Jadi tadi bahwa pangberat-beratna awaik penghalang rintangan nu ngahalangan diri urang pikeun takwa ka Gusti Allah teh nyaeta hawa nafsu. Di dieu tamakunul halawatil hawa ari amisnya manisnya hawa nafsu yang telah menguasai hati. Minal qalbi huwa addaul udalu eta teh panyakit anu hese dicagerkeuna. Nah dicek urang mah lamun urang geus jadi tawanan hawa nafsu maka otomatis urang nu dikendalikeun hawa nafsu. Sedangkan hawa nafsu teh datangna timbulna tina diri sorangan. Sedangkan kebiasaan jelema bahwa sok nganggap tadi sagala perkara nu datang tina dirina sok dianggap alus. Jadi nalika urang ka naon atuh kapegung kaelehkeun kasadaran urang ku hawa nafsu maka eta teh naon urang teh keur dibere panyakit anu kronis Pak. Penyakitna penyakit kolbu beda Pak. Aya penyakit dohir, aya penyakit batin. Aya penyakit dohir mah urang nu ngarasakeun, batur mah teu ngarasakeun. Jadi kalau penyakit dohir kita yang merasakan, bukan orang lain, bukan tetangga, bukan teman. Tapi saat penyakit batin orang lain yang merasakan. Da urang mah kadang-kadang henteu sadar. Contoh penyakit dohir. Tadi Bapak sakit gigi, nyeri huntu. Kira-kira karasana ku sorangan atau ku batur? Jadi nyeri huntu urang teh karasana ku urang atau ku batur? Teu bisa ditransfer Pak. Ya ditransfer nyeri huntu ka maneh? Teu bisa. Tapi lamun penyakit batin masa balikna karasana kadang-kadang kadeteksina ku batur. Urang, rarasaan urang mah urang teh misalkan asar haji ieu teh berjamaah rajin salat sunat tara tinggalin, tilawah Quran tara tinggalin, terus zikir oge tara tinggalin. Gitu teh meureun alus, sementara mah alus heula we. Tapi lamun dina dirina aya timbul sifat takabur, sifat setan, pandosa pertama atilu dosa nu pertama dilakukan ku makhluk Allah. Hiji mana nyata takabur. Takabur gede hulu datangna ti mana? Ti setan. Sebab setan ditita sujud ku Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Karena sujud nguduk rukus ko salat patah. Tapi al inhina doyong urang mah hormat manggut tak gitu. Mung setan. Cuk setan ngeunah we aing di surga leuwih lila jadi guru malaikat. Aing mah di jieuna tina seuneu, Adam mah di jieuna tina taneuh. Nya urang kudu hormat ka Adam. Budak pentil, budak kamari cuk urang. Timbul sifat sombong. Eta dosa pertama. Dosa kedua. Pertama naon? Nyaeta hirsun. Rakus. Saha? Punten Nabiullah Adam alaihi salam. Ku Gusti Allah geus dibebaskeun kop sakabeh kanikmatan nu aya di surga jang maneh Adam. Pek gunakeun tasarrufkeun ku maneh. Nu bisa didahar-dahar ku maneh ngeun wala taqraba
hadihi sajarongeun hiji maneh ulah ngadeukeutan kana ieu tangkal komo deui lamun tepi ka ngadahar ngeun ku sabab tadi teh sifat jelema ya intina mah kan takdir Allah Subhanahu wa taala keukeuh Adam ngarempak. Nomor 3 dosa pertama naon nyaeta dendam hikdun terjadina ka saha nyaeta ka putra-putrana Nabiullah Adam alaihi salam nyaeta Qabil sareng Habil labuda sareng ikliman teh nu kuduna nu kasep jeung nu geulis tuh nu kurang kasep jeung nu kurang geulis ieu mah dibalikeun nu kasep jeung nu kurang geulis nu kurang kasep jeung nu geulis tapi kasilih bunuh dina dendam eta balik deui ka dieu wih deui ka dieu tamakunu halawatil hawa minal qalbi jadi manisna hawa nafsu ngeunahna hawa nafsu sabab ceuk dihanap tadi di mana-mana urang bingung kana hiji perkara alus nu mana nah alus A atau alus B gede keneh A gede keneh B maka ceuk dihanap pikeun nimbangna tanya kana hawa nafsu urang lamun menurut hawa nafsu berat ripuh ngalaksanakeunana maka ciri bahwa eta perkara teh leuwih alus kieu we Pak tapi kudu sakupu ngabandingkeunana ulah nu alus jeung nu goreng ai nu alus jeung nu goreng mah teu kudu ditanya kana hawa nafsu da geus apal urang ieu mah nu alus jeung anu alus ayeuna lamun salat Pak salat teh alus berjamaah salat alus teh salat ieu salat teh alus teruskeun salat teh alus berjamaah arus sorangan bisa alus naon sababna alus berjamaah tanya we diri urang kira-kira salat teh geunahna sorangan atawa berjamaah ceuk hawa nafsu urang ceuk kahayang urang coba ngeunah keneh di imah sorangan teh kudu berjamaah atawa mending keneh berjamaah ceuk nafsu ceuk nafsu mending keneh sorangan berarti geus pasti salat berjamaah teh leuwih alus tibatan salat naon sababna sabab salat berjamaah leuwih berat karasana pikeun hawa nafsu urang maka ceuk di dieu ngeunahna hawa nafsu manisnya hawa nafsu yang telah menguasai diri kita kalbu kita itu adalah penyakit yang susah disembuhkan. Dinalika urang kakurung hawa nafsu eta teh urang keur naon Pak nyandang penyakit anu kronis lain ku dokter obatna tapi kudu kumur sid obatna anu kitu kudu langsung dibimbing ku mursyid kamil mukamil salajengna la yukhrijus sahwata minal qalbi illa khaufun muja'ijun aw saukun muklikun la yukhriju ora bisa mentoaken asahwata ing syahwat kayang jawarih cocok jeung nafsu syahwat minal qalbi saking kalbu illa khaufun angin opo kawedi mujijun kang atuh
ngahariwangakeun au syaukun atawa berontok muklikun kang ngaresahkeun. Ide intina aya khauf aya syauk kukop matak aya qaedah Pak salikat aya qaedah as-syauk kasauk rindu cinta itu kasauk ibarat duri aya sauk kukop rindu cinta aya sauk kukap eta mah cucuk rindu itu cinta itu ibarat sama-sama menyakitkan pan kacubaknya nyeri diputus ke nu kabogoh tinggal ke nu kabogoh nyeri teu nyeri. Nah di sini ada khauf, ada sauk, ada takut, ada rindu atau cinta. Beda derajatna. Gini aja Pak, contoh. Bapak punya anak. Jadi lamun gila, lamun sieun mah biasana nalika deket, jauh mah jadi teu sieun leungit rasa sieuna. Tapi lamun ku cinta mah sabalikna. Ai tadi mah balikan deui. Ai sieun mah biasana jelema sieun lamun katingali lamun aya jelema nu dipikasieuna. Tapi lamun jelema nu dipikasieuna leuwih eueuh teu katingali maka biasana urang sok tara sieun deui. Ena lamun ku cinta ku rindu keur deukeut mah kadang-kadang bosen Pak. Tapi nalika jauh maka timbul rasa rindu. Jadi rindu mahabbah sauk itu di atas sieun. Contoh kieu we contoh misalkeun budak bapak yang nah kamu itu sekolah masih kelas 2 SMP makan kamu pun dari orang tua jajan kamu pun dari orang tua awas kamu jangan sampai mencoba merokok tong ngarokok maneh dahar jajan oge ti kolot. Kira-kira si eta budak amun hareup budak zaman kiwari Pak hareupeun urang nurut atawa moal nurut moal nurut wanieun moal ngarokok hareupeun urang moal tapi lamun tukangeun urang bisa ngajamin teu eta budak teu ngarokok henteu naon sababna sabab jauh si bapana ge eueuh si bapana ge moal apaleun ngarokok we Pak. Beda deui jeung cinta. Ari cinta mah semakin jauh semakin rindu. Semakin teu katingali semakin ingin bertemu. Jadi berpisah teh alpirok laisal pirok. Tuh, berpisah bukan untuk perpisahan tapi untuk menambah kerinduan. Beda. Ari tadi mas sieun mah Pak sieun teh nalika urang aya jelema nu bikasieuna katingali ku urang tapi ari rindu mah justru ku cinta mah jelema nu dipika cinta ku urang eueuh teh akan terasa semakin rindu. Jadi beda derajat antara sieun jeung mana rindu atawa cinta. Ayeuna balikeun ka Gusti Allah. Urang Pak sieun teh ku Gusti. Sieun teh ku Gusti. Sieun teh urang mah nalika sadar. Ngan sadar urang teh salilana. Kadang-kadang sok ngarempak larangan Gusti teh. Aso. Sok ngarempak larangan Gusti. Terus atawa migawe
Parentah Gusti ditoler toler. Sebab orang teu sadar Gusti teh maha uning. Tapi jelema nu geus naon naik darajatna kana tingkat mahabbah. Jadi lain sieun ku Gusti tapi cinta justru nikmat, Pak. Di saat ngajalani perkara nu cek hawa nafsu tadi hese ripuh karasana nikmat. Mata dina kitab si Abdul Qadir nggak tahu hilap di kitabna. Di mana-mana aya jelema ngaku-ngaku mahabbah ka kaula, Tuhan Gusti Allah diskusi. Oh, di mana-mana jelema aya nu ngaku mahabbah cinta ka kaula dawan Allah Subhanahu wa taala, di mana-mana ada orang yang mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian datang malam hari dan dia tertidur pulas, maka cintana bohong. Kieu we, Pak. Ayeuna ibu-ibu biasana. Ibu-ibu kamurang kali ibunya cinta teu, Bu? Cenah ibu-ibu gadis kabeh atuh bapak-bapak ka dieu tah. Pak. Bapak, kamurang kali bapak sama anak bapak sayang atau tidak? Cinta atau tidak? Nyaah teu? Nyaah. Coba derwae anak bapak gering. Dicoba ku Gusti Allah gering. Banding ku nyaah kolot maka budak kadang-kadang Pak teu sare. Sabab cinta nyaah kabudak. Ayeuna we ieu tuh para gadis tah ieu jeung para perjaka. Coba kalau misalkan kamu dapat telepon jam 2 malam ti guru ya jujur. Ti guru diangkat atau pura-pura teu kadenge? Jam 2 peuting nungguna sare. Diangkat atau pura-pura teu ngadenge? Tingali pan sok aya jelema teh kieu. Nih nu manggilna pura-pura we kieu. Tuh. Mah diangkat. Sabab naon? Sabab boga coba lamun nu neleponna ka Bogo. Diangkat moal, Pak. Diangkat moal ieu pesantren salikat diangkat moal. Diangkat. Sabab naon? Sabab ieu mah kajeun teuing jam sabaraha. Cek paribasana leueur diiteukan, poek di lampuan di senteran, hujan di payungan. Demi cinta makan di jub-jub. Ayeuna ningali di dieu. Jadi ku cinta mah sagala rupa ge ngeunah. Jadi kan ngomongkeun naon jadi poho jadi teh. Pemana dikenal ka dieu? Yula yurju sawata minal qabi la khaupun mujijun au saukun muklikun. Moal aya nu bisa ngeluarkeun syahwat kahayang nafsu, kahayang jawari dina teh kecuali ku rasa sieun jeung rasa rindu. Tadi kisah tadi teh hadis qudsi dina kitab karangan si Abdul Qadir Jailani. Cek Gusti Allah dina hadis qudsinya di mana-mana aya jelema ngaku cinta ka Gusti Allah, ngaku cinta ka kaula dauhan Gusti, tapi jelema di mana-mana datang peuting kalahkah tibra sare boro-boro tahajud eta teh hiji cinta, hiji ciri manehna teh cintana bohong. Kitu we gampang, Pak. Jilamun resep kene molor urang daripada tahajud qiyamul lail berarti cinta urang ka Gusti teh masih kene ipis, Pak. Disebut cinta mah cinta urang mentak iman ka Gusti ngeun kadarna masih 0, sekian persen. Da buktina urang mah tadi teh nalika ku guru mah ditelepon jam 2 peuting kalah pura-pura sare da cinta ka guruna bohong kamu plase dina mulut tunggul tapi ku kabogoh mah padahal can pugu beuting dihanati tuh beuting diduakeun da ku sabab bogoh ku cinta ieu keur dimabuk cinta ditelepon jam sabaraha ge
naon diangkat. Jadi penyakit hate nu tadi teh dibelenggu ku hawa nafsu, nu eta hawa nafsu ngajurungna kana perkara nu sesuai jeung kahayang jawari, kahayang anggota badan. Bukan berarti kita misalkan harus mengenyampingkan keinginan jawari syahwat, Pak. Bukan begitu, tapi kudu apal skala prioritas. Lain berarti orang misalkan ulah dahar kudu puasa terus, henteu kitu. Dan Nabi oge kadang saum aya buka. Tapi kudu apal skala prioritas. Tah obatna teh nyaeta tadi kurasa sieun kasaha ka Gusti Allah jeung kurasa cinta ka Gusti Allah. Tina sieun taekeun kana cinta sabab sieun mah tadi biasana nalika urang aya ningali apa kos budak tadi ngarokok nalika hareupeun babana mah da sieun dicarekan teu ngarokok tapi tukangeun bapana ngarokok. Tapi taekeun ka luhur. Justru semakin urang mana semakin urang jauh atau misalkan urang teu tiasa ningali dat Allah justru timbul rasa cinta. Tadi teh lain ibarat jelema nalika bobogohan ari tiap poe papanggih mah Pak rasa rinduna beda. Tapi lamun long distance relation, lamun hubunganna jarak jauh kan di telepon ge eta teh kos meunang naon. Itu jadi obatna nyaeta kusieun sareng cinta. Salajengna kama kaya oleh perkara la yuhibbu ora demen ieu Allah al amala ing perkara al mustaroka kang den gembulaken ieu si amal kadzalika kaya mengkene la yuhibbu ora demen ieu dat Allah al qalba ing qalbu al mustaroka al mustarikanya kang nerima gembul. Oh gitu. Jadi sim makan al mustaroku mana sih? Kang tadi tempat kegembulan bisa al amalu utawi amal al mustaroku kang nerima gegembulan atau kang tadi al mustariknya iku layak balu ora narima ya Allahu ing ieu amal wal qalbul mustaraku tawi qalbu kang narima gegembulan iku layuk bilu ora narima ieu qalbu alaihi ing atase ieu si amal kagala alaihi ing atas iku layak bilu ora narima ieu Allah itu punten alaihi ing atase ieu qalbul mustarik. Sebagaimana dia tidak menyukai amal yang menyekutukan, dia juga tidak menyukai hati yang menyekutukan. Amal yang menyekutukan tidak akan diterima Allah, sedangkan hati yang menyekutukan tidak dapat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya. Salikat, ya putri, kira-kira kalau punya pacar mau yang setia atau mau yang pura-pura setia? Hayang anu setia. Oh, mung hayang teh diduakeun atau kayak di poligami hoyong teh maling jelema eta jelema anu lemah manusia akan lemah doib jelema anu lemah ge saat dihianati tidak mung urang dihianati bal urang misalkan salah ayeuna Allah nu maha kawasa coba der dihianati ku urang kira-kira Allah bendu moal bendu tadi teh hadis qudsi inna fil jasadi sadrun wa fi sadri qalbun wa fi qalbi
naon teh puadun wa fi puadi sagopun wa fi sagopi sirrun wa fi sirri ana. Dalam diri manusia itu ada dada, di dalam dada ada kolbu, dina kolbu aya relung hati puad, dina puad aya sagop palung hati leuwih jero tibatan relung hati, dina palung hati aya sir rahasia Allah, dina rahasia Allah aya kaula dauhan Gusti Allah. Jadi Allah teh geus ngaboking tempat dina diri urang teh mana nyaeta kolbu geus diboking ku Gusti kade teh hate mah kolbu maneh mah ulah jang batur tapi jang kaula dauhan Allah Subhanahu wa taala. Tadi teh Kakang tuh, awas ya tuh saat jauh matanya dijaga, tangannya dijaga, dan yang lebih utama hatinya pun dijaga. Pan gitu sering nu ngarasakeun mah gitu awewe makan gitu padahal dina qaedahna as-siqatu afdalu minal hubbi. Percaya itu lebih utama daripada cinta. Tiap-tiap jelema percaya geus pasti cinta, tapi tiap-tiap anu cinta geus pasti percaya. Tadi buktina tapi kamesen jaga mata, jaga leungeun, jaga telinga, jaga hate, berarti teu percaya eta teh Pak. Oh, jadi utamakan dengan cinta itu harus percaya dulu. Ya makan majikan teh mariksa naon HP salaki, lamun HP salaki di naon teh make kode teh ngamek, padahal gara-gara HP padahal teu kudu apal urusan lalaki. Ai ku percaya mah Pak, ngeun ku sabab teu percaya keukeuh we teh hayang ngorek di saat salaki sare teh kodongkak nyokot HP muka. Padahal lamun rek niat kieu we logikanya. Kadang-kadang kan perempuan itu mengandalkan emosi bukan logika. Logikanya kalau misalkan lalaki niat salingkuh atau naon, meureun chat nage dihapus heula atuh. Da sieun kanyahoan. Ayeuna lamun kanyahoan aya memang teu niat, Pak. Teu niat buat itu. Ya hanya sekedar iseng meureun seperti itu. Jadi as-siqatu afdalu minal hubbi. Percaya heula. Dengan percaya apa? Cinta tapi teu percaya ripuh. Sok we naon? Jadi nangke teh naon teh disebutna lain defensif naon teh. Ngahalangan ieu ulah ka dieu ripuh gitu mah. Sabab ngandalkeun anak ku emosi lain ku logika. Mah jadi kadinya ieu teh deui. Nah, jadi Allah teh geus ngaboking tempat dina diri urang teh nyaeta kolbu. Jadi kolbu mah kade eta ulah dibibikeun ka saha, tapi eta mah milik Allah Subhanahu pangarsaua. Dulu suka mencontohkan misalkan ada seseorang ngaboking hotel di bintang 5. Terus misalkan kamarnya kamar sekian, fasilitasnya anu. Pas datang, padahal itu udah di booking, malah udah di DP-an, misalkan dibayar saparona. Di kakalusan, ada ke pas asup si eta hotel nu geus di booking teh. Nu kuduna representatif genah, tumaninah, merenah jang istirahat. Jadinya cuek aya, lauk asin aya, soptek urut aya, can dibersihan keneh teh. Urut batur. Kira-kira si eta tamu nugas ngaboking kamar ngamek moal ngamek sabab naon sabab kamar eta geus diboking. Ayeuna Allah geus ngaboking dina diri urang nyaeta kolbu kade kolbu maneh mah ulah dikasasahakeun eta mah milik kaula wa fi sirri ana dina sir nu aya dina kolbu eta mah tempat kaula ulah dibikeun ka sasaha urang. Dina hate teh nalika salat
ibu-ibu, bapak-bapak ingat kana pagawean. Terus ibu-ibu makan ingat kana sisehaneun, ingat kana gegerohaneun, ingat kana setrikaeun jeung sayabana. Bapak-bapak ingat ka sitaeun. Jadi hate teh nu kuduna dibikeun ka Gusti Allah ieu mah kalaka dipake ngemutan mikiran perkara maka di dieu kama la yuhibbul amalal mustarika kadalik la yuhibbul qalbal mustarik. Sebagaimana dia tidak menyukai amal yang menyekutukan, dibersamakan dia juga tidak menyukai hati yang menyekutukan. Tadi teh lamun diduakan kira-kira genah atawa henteu? Henteu. Sarua wae Pak, pagawean dihijikeun oge teu geunah ripuh. Sok Bapak ngarokok jeung ngopi disakalikeun. Bisa teu? Moal ripuh. Lamun di limus sahabah mah tapi eta mah lahikon sabikon. Kadang-kadang ngopi heula terus udud, kadang udud heula terus. Tapi lamun dibarengkeun, maka moal bisa. Ayeuna lamun pagawean ibu nya nyuci misalkeun nya gegeroh dibarengkeun bisa moal. Ieu leungeun nyuci ieu teh moal bisa. Paling lahikon sabikon. Ayeuna ge Gusti ge nalika hate urang ge diboking ku Gusti deur ku urang dipake mikiran perkara sejen, lain dipake mikiran Gusti, lain dipake mahabbah ka Gusti Allah. Maka eta teh mana dia juga tidak menyukai hati yang menyekutukan, maka Allah ge bakal bendu sabab tempat qalbu nutos diboking ku Gusti Allah nutos ditetapkan eta mah pikeun kaula dawan Gusti ku urang dipake mikiran perkara sejen. Pan Allah ngadau Allah bisa ngampura kana sakabeh perkara kana sakabeh dosa, tapi Allah moal bisa ngahampura kana dosa syirik kecuali jalmi-jalmi nu diharapkeun dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hikmah ka 205 anwaru mana udina laha fil wusul wa anwaru udina laha fid dukhul wallahu a'lam. Shalawat. Allahumma shalli ala nabiyil hash Muhammadin